Bapak Suta, Bapak Suti wa udah. Eleh. Bapak Suta, Bapak Suti. Alah ditiung aku lalam. Wah, tapi kang wak eok na wa udah. Hante suka, hante sudi. Kunaon make teh sudi. Hante suka hante sudi dicium ku doma orokan. Kini kini menang lima cis tak kacang buncis neng cerewe. Kini kini menang lima ngalasuk di belu cis tak kacang buncis neng cerewe. Kini kini menang lima ngalasuk di belu di barereman. Alah eta geus jaman. Da geus jaman meureunan teu nini-nini teu budak sora. Saunjang ku ngapanjang ajungjang. Eleuh. Saunjang ku panjang jungjang. Alah hese di hateupan mawawaan. Anu jangkung panjang begang. Anu jangkung panjang begang, aduh tegenah di kekepanana. Hayang teuing nangka ngora, oh cisenta kacang buncisnya cerewe. Hayang teuing nangka ngora geus dikadek rek dipiceun. Hayang teuing wa udam rana ngora. Suganaya eta rana. Hayang teuing rana ngora sok sieun urang dieu teu daekeun. Pantes da mulai nu daekeun ka bisa kiaki mah nya kumaha. Hayang teuing rujak kareta api. Ah eta kahayang teh geus teu kira-kira. Hayang teuing rujak kareta api kapal udara di beuleum. Hayang teuing wa udam ka tukang sorabi. Hey, ulah aya di dieu mah. Aya? Aya. Keun mah da lagu ieu mah. Hayang teuing ka tukang sorabi ngan hanyakal isuk-isuk eueuh suluh sieun di bolong. Salawe 25. Salawe 25 meuli kulit jeung caina. Awewe jaman ayeuna. Awewe jaman ayeuna bisa ngalah duit yeung jeungeun maraban salakina. Kalau bapak beri kain mah wewe nu payung ngalah duit, lalaki kan jaredog. Jeruk purut sakarinjang apa? Halo. Jeruk purut sakarinjang. Aduh jambu air di wanaya asa. Camerut hayang kabujang. Hey. Camerut hayang kabujang susu lair teu karasa. Takokak daun takekok. Takokak daun takekok kini kini nut-nutan. Barudak ulah carecok. Barudak ulah carecok itu si Nini yeung di tukang keur nunutan. Cau kepok dina lamping wa udang deui. Eleuh. Cau kepok dina lamping susah disikat deuna. Montok gede ping-ping. Anu montok gede ping-ping.
kuping genah diusapan na. Kumaha mangka kebon seri kebon teri gilakeun cuh tangkalna gara dibanggetan. Sunda tuturun